Mangpirang kagiatan dikokolakeun ku umat Islam pikeun ngarahareuh tahun baru Islam 1440 Hijriah. Kawas anu dilakonan ku umat Muslim di Ciwidey, Kabupaten Bandung, anu ngokolakeun pawai obor tepi ka mangrebu-rebu, anu anggangna 3 km ngurilingan sababaraha lelewak di Kabupaten Bandung. Goni ngabagiakeun tahun baru Islam 1440 Hijriah, umat Muslim di Kecamatan Ciwidey, Kabupaten Bandung, ngalakonan pawai obor murilingan jalan anu anggang na 3 km. Beserta pawai anu ngawengku barudak jeung nu geus sawawa, tembong sarumanget aub dina eta pawai obor. Pawai beuki karasa haneuteunana lantaran diwogan ku nu darulag. Eta pawai obor teh dilakonan pikeun ngawangun silaturahmi di papada umat, turta ngawangun kepribadian anu leuwih hade dina awal taun. Menggelorakan dan menyinarkan agama Islam dalam tema 1 Muharram 1440 Hijriah ini. Untuk obor kita mencetak insyaallah kita akan mencetak capaian. Target kita 5.000 obor dan alhamdulillah kita bisa mengejar target daripada 5.000 obor tersebut. Yanti kitu eta pawai teh dilakonan pikeun mancengkeun ajen inajen kaislaman, utamana pikeun barudak, lantaran dina jaman modern kawas kiwari, peradaban ti luar kacida mangaruhanana kana laku lampah, turta kapribadian nonoman utamana umat Islam. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.